Ngopi ya, ngopi. Ngopi, ngopi, ngopi. Tuh, salam. Eh, kumaha cager? Cager mah langkah dia tuh cager mah. Ngopi, ngopi, ingin ngopi. Nggak utang mah, nggak utang. Lah, kumaha teh utang nah anu penting urang ngopi ge. Di nawarin kopi malah kopi nah tuh. Iya, oh, itu kok kopi nares aja, dia utang. Oh, edan mun tukang kopi. Oh. Kopi, kopi. Ah, kopi nawaran kopi ongkoh. Kita jelema ngeureun kana ongkoh ka aing nawaran kopi. Mana kopina bah? Ti tadi jauh bae kopi. Geledek aing ngeureun oh kopi-kopi acan deui. Ngegero ongkoh. Beli ngopi sama ya. Ih, harus amat. Atuh endek lah ti tadi mana kopina bah? Tuh, gelas geus keluar tuh. Keluar ke gelas kopina mah. Kopi loba tuh. Ay, coba geura eureun ongkoh ulah jauh kopina mah. Tukang kopi, rada sedek aing teh hanya sorangan, tanya nyokot sorangan. Kumaha aing lamun jelema bangun, tukang tuh, kumaha teu geus nyokot, nyieun sorangan dibayar ongkoh ku aing. Jelema nyieun kopi doang kudu Masya Allah eta ngomong ngurutus wae kakara kopi doang ya. Ih. Ya, mau kopi ya. Ya, sekarang hati teh. Bicara rawe. Woi, sia naon gagu teh naon itu dompet di dinya ngomong ke naik. Cewek dek amat sudah. Atuh mah teu ngaledek kok lepe bagi tadi. Eta jelema ngalamun aku si gablek duit eh mentorogan orang-orang ngalamun bae. Oh, meureun deui teu boga duit. Sebentar. Nu ngerti rese, aing mah nu nyawa gararati. Geus tah, kopi tah, ngopi. Atuh, ieu kopi dibayarkeun tok kira-kira. Itu kumaha bae tah mah. Lain teu dibayarkeun mah kudu mau minum lain. Kumaha aya sieun. Bener nya? Bener karena kopi sagelas. Oh, karena kopi sagelas mah kabayar ku kula. Aduh, nikmati kopi ya. Mang, ulah ngalamun bae ngopi tah haneut. Ya, kopi rokok tah rokok tah. Eh, rokok tah. Udah ngerokok, udah ngopi. Oh iya lah, udah ngerokok lah. Oh, ingin rokok yeuh. Lah teu ngeunah meureun kopi dibayarkeun ku rokok numpang ieu. Tinggal ngenyotan tinggal nginuman. Anu disiaran ke eta, Bos. Oh, gitu. Lah, balik ya. Kopi geus meunang. Rokok geus dinyot. Tuh, nuhun ya. Eh, Gunung Torogan. Ngopi geus rokok geus laju mabuk. Lah, tuh lah kula ya. Gua naon deui ya tuh. Ngobrolkeun kula ieu. Lah, geus hampura bae mah. Mana cenah. Isuk kadeun kula heula. Cenah tangga mah serangan dia nggak perlu naon tuh. Eh, buka ngobrolkeun ane pagawean ya isuk. Oh, insyaallah bae isuk lah. Oh. Ya. Oh. Ulah entok. Jam sabaraha kira-kira? Itu biasa bae digawe mah jam sabaraha. Oh, siap betul lah. Geus teu dibayar ku kula.